isuk-isuk hari teteh manuk ricip di sarada bari ngicis kenjang-jangna lembur jati sari nu aya di wewengkon Sumedang pangesina geus pada harudang tina sarena masing-masing pada tatan-tatan geus ngalaksanakeun pancena sewang-sewangan. Di salah saji imah panggung nu kawilang resik bersih katingali aya lalaki ngora nu make baju kampret bodas jeung pangsi bodas muntre ngobrol jeung pamajikanana nu kawilang awewe ngora tur mibanda rupa nu geulis. Jadi Kang Ikar teteh narek ngiring ngaluuhan Pangangkirti Arminta pupuh lembur teh akang? Bener nih sih. Sabab ieu mah rupa kasempetan nu hade geus sawala atawa rampagan ku ayana gangguan keamanan anu beuki dieu teh beuki harenghing karasana. Ningsih neuteup antep ka Wikarta nu jadi salakina. Aya rasa salempang dina batina sabab nu rek disawalakeun di balai pasewakan teh ngeunaan runtuyan kajadian anu tumiba ka lembur-lembur anu paenteun-enteung jeung lembur Jatisari. Ari ceuk abdi mah upami teh mah Ki Arminta nyuhunkeun tulung ka Kang Wikarta, omah ulah disanggupan Kang. Sabab beurat tanggung jawabna geus ngajaga keamanan di eupi lemburan teh. Wikarta imut nyandung harti ka pamajikanana. Sikapna tetep tenang nandakeun pribadi anu memang boga kapercayaan kana kaampuhan dirina sorangan. Ingsi. Di eupi lemburan sasatna diri akang nu dianggap bisa jeung mampu ngajaga keamanan. Sabab pikeun ieu lembur, diri akang teh salaku pupuhu hiji paguron silat. Anu tantu kudu bisa nyumbangkeun tanaga jeung pikiran dina mangsana ieu lembur ka ancam bahaya. Wikarta negerakeun eusi hatena kana jadi pamajikan. Nanging sing emut Kang, upami dugikeun ka aya kajadian naon-naon sedengkeun Darman anak urang apanan masih kene tacan dewasa Kang, ieu kedah janten bahan tinimbangan Kang. Aingnya bet asa kaingetan akang teh. Kamana budak teh bet katingali giningan? Tugu biasa budak teh isuk-isuk kene geus init ngarit danya apisan giningan boga domba hiji oge. Nya kitu we ta mending si. Bisi akang balik rada beurang, lagi deupeunnya. Sabab naon rupa anu baris disawalakeun teh kawilang hal anu kacida pentingna. Muga-muga we atuh ulah lila teuing. Kadewe, Darma ulah sina kamana-mana deui. Nya. Cik Wikarta amitan ka Ningsih nu jadi pamajikanana. Nya mangga Kang, kade sing hati-hati Kang. Ningsih neuteup tonggong salakina. Anu leumpang ninggalkeun pakarangan, nyata pakarangan imah rek muruk ka balai pasewakan, mangrupa tempat riungan di eta pilemburan. Waktu tepi ka balai pasewakan, kadatangan Wikarta dibagiakeun ku sakabeh nu aya di dinya. Pugugus pada ngarti yen Wikarta teh mangrupa inohong sok sanajan masih keneh muara umurna, mangrupa guru silat utama di eta pilemburan di paguron Culabadak. Kawilang hiji-hijina paguron silat nu aya di eta pilemburan. Ki Arminta salaku pupuhu pilemburan harita ngabagiakeun Wikarta tutas aya dina eta riungan. Sanggeusna silih bagiakeun sakua mistina, Ki Arminta harita ngamimitian muka babaran lisan. Ka para dulur pangisi lembur, utamana mah ka saderek Wikarta, ngaturkeun nuhun kana kasumpinganana dina waktu ayeuna urang diumbung pulung, memang aya nu rek disawalakeun. Anu memang tumali jeung keamanan di lembur urang. Aya rasa kahanjakalan pikeun urang sarerea. Sabab teh sakabeh para nonoman katarik hatena geus neuleuman ilmu bela diri di paguron Culabadak anu disesepuhan ku saderek Wikarta. Cacak lamun urang pangpang nama para nonoman mekelan diri ku ilmu bela diri mah tangtu lembur urang teh bakal greg pageuh tina ancaman para karaman. Ragiar minta eureun heula nyaritana nyelang nguterkeun paneuteupna ka sakurna aya di eta riungan. Ai Wikarta diukna dihapit ku dua jajaka anu memang mangrupa dua murid pinilih anu salila ieu geus cukup lila neuleuman olah kasantikaan di paguron Culabadak. Teu lila Ki Arminta salaku pupuhu pilemburan neruskeun deui hanca caritanana. Tah. Wayana kitu para dulur salembur. Hiji kawajiban pikeun urang geus ngabela ieu lembur tina ancaman gorombolan macan liar anu dipimpin ku si Bewok. Lembur anu paenteung-enteung jeung lembur urang tadi peuting geus diranjah, teu mustahil dina peuting-peuting nu bakal datang baris ngaranjah oge ka lembur urang. Ku ayeuna kitu urang kudu saring cing pageu kancing, saring set pageu iket,
ulah nepikeun ka talobeh atawa balanga nu akhirna lemur urang jadi korban kaganasan eta gorombolan macan liar. Salah saurang lalaki nu geus aya umuran harita ngacungkeun leungeunna ka luhur bari nyarita. Tapi muga janten bahan tinimbangan salira kipupuh lembur. Sabab garombolan macan liar teh lain sambarangan jalmana. Estu arahli dina hal elmu silatna. Anu jadi pamikiran teh saha anu bakal atawa kudu nying hareupanana. Muga hal ieu diterangkeun ku tipuhu. Ki Arminta ngareret sakeudeung kalawan Wikarta anu tembong sikepna tetep tenang. Naon anu bidilisankeun ku kidulur memang teh salah. Mertahankeun ilembur tina gangguan ti pihak mana bae oge tangtu jadi kawajiban urang salaku pangisi ti lemburan. Ngan tangtu anu kudu jadi bahan pamikiran teh satiap anak buah si bewok memang boga atawa boga keahlian dina hal ilmu bela diri. Sedengkeun urang estu benang diitung. Ku ayeuna kitu ka saderek Wikarta manganyangakeun bok milih aya anu sajadi dugikeun. Ki Arminta mere alas ka Wikarta gesan cumarita. Wikarta manggut ka Ki Arminta paneuteupna anu seukeut muter ka sakabeh nu aya di dinya dina sikap anu tenang pinuh wibawa. Harita Wikarta terus kedaan nyalisan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadang wargi sadayana, sakumaha anu didugikeun ku pupuhu urang memang telepat. Anu jadi bahan pamikiran urang ayeuna nyata agungkulan. Tur tangungkulan kaya nu bari sakaranapan. Upama téh mah gorombolan macan liar nu dipimpin ku si bewok. Ngaranya ka urang. Sabenerna si bewok sapaguron jeung simkuring dina waktu keur masih keneh jajaka baheula. Ngan jalan kahirupan anu beda geus misahkeun hubungan tali kaduluran. Si bewok atawa gopar kawilang jalma anu kejem sarta telenges dina tindakanana. Teu matak aneh upama dina waktu anu teu mangkuk lila ngaranana jadi bahan carita balarea. Elmu bela diri anu kacangkingna memang beuki maju. Sabab dirina geus neuleuman elmu-elmu kasaktika kasantikaan anu lilana ti sababaraha guru anu sejen. Teu matak aneh lamun jadi jadug sarta jago tur mimpin gorombolan macan liar. Rag Wikarta harita ngomongna eureun heula. Bat harita téh ngolepat dina ingetanana mangsa dirina eukeur masih keneh pada maguron elmu kasantikaan ka guruna nu katelah Mbah Wigna. Anu dileuweung Argabina atau Argaminangur Cianjur dirina jeung Gopar atawa si Bewok mangrupa dua murid pinilih anu mampuh meh nyangking sakabeh pangarti guruna. Wikarta neruskeun dihanca caritaanana. Gopar alias si Bewok memang boga kaistimewaan dina matakeun bedogna. Ulin bedogna memang teu bisa dianggap enteng, tur matak kabahayakeun pikeun lawan anu teu saimbang. Hal ieu dumasar kana kaayaan Gopar anu memang saguru jeung si Kungkuring. Upama téh mah memang si Bewok bakal datang langsung, rupina bae si Kungkuring anu bakal nying hareupanana. Wikarta mere katenangan hate ka sakurna aya di dinya dina harti dirina nyanggupan gesan adu hareupan jeung si Bewok salaku jadugna gorombolan macan liar. Salah saurang lalaki anu saumur milik dina kaayaan mah jeung Wikarta ngacungkeun leungeun bari terus nyarita. Kepunten dia saderek Wikarta. Keun ku si Bewok lantaran aya nu bakal nying hareupanana ngan kumaha ngeunaan anak-anak buahna. Sabab di pihak urang anu ngarti kana ilmu bela diri tebenang diitung atau benang itung malawi ti 10 urang kitu kita can asak pangartina sedengkeun anak buah si Bewok aya kana welasna ieu nu masih keneh bingung keur kuring. Wikarta neuteup antep kana bieu nyarita. Teu lila terus kedah di lisan kasaura atawa caritaan kidulur ka harti ku simkuring. Lebah dieu memang kalemahan urang. Seperti anu diterangkeun tadi ku pupuh urang, lain sapeda simkuring nyangking paguron silat di lembur. Ngan upama téh mah jumlah anu neuleuman elmu kasantikaan téh jumlahna robah, tangtu urang waringdang.
Tapi sanajan bari jeung kitu urang petakeun tanaga nu aya. Wikarta ngareret kana dua murid pilihan anu diuk pagihapit ku guruna atawa ku dirina. Marlan katut Subari mangrupa murid simkuring anu memang geus lumayan asak pangartina. Tanagana bisa diandalkeun. Sedangkan anu sejena oge kudu dibantu ku dikidulur. Urang kudu boga kawani. Sabab engke lembur urang teh terus-terusan jadi ladang pikeun maranehna dina mangsana ngaranjah ka itu lemburan. Loba di katerangan-katerangan usajina ti Wikarta. Khususna mah ngeunaan sikep jeung kawani pangeusi pilemburan ku ayana tindakan gorombolan macan liar anu dilulugan ku Ki Bewok geus beuki narek kabejana loba pilemburan anu geus diranjah tur teu kaitung anu geus jadi korban. Waktu diungan bubar Ki Arminta salaku pupuh pilemburan ngahajat sacarita paduduaan. Kade sing waspada jeung Wikarta. Sabab terus terang, aki geus meunang beja datangna eta karaman. Dina mangsana wanci penting aki taya deui anu dipercaya kajaba Tijang Wikarta anu baris mampu ngungkulan ieu kayaan. Katingalina teh tadi geus pada kahudang kawani jeung sumanget. Na muga-muga bae dina waktuna bener-bener bisa diandalkeun. Memang sakedahna kitu Ki. Sabab lamun ngan ukur ngandalkeun ka abdi jelas karaman anu datang teh moal saimbang. Ngan ari harepan masukan we si Bebok masih keneh ngajenan. Sabab dinten teu oge kungsi saguru jeung diri abdi. Nya kitu bae eta mah Jang. Aki pokona mah mercayakeun ka Jang Wikarta. Ngan anu ngaronda ti mimiting kepeuting mah kudu leuwih dihaneutkeun. Sabab eta karaman teh mah geus dipapai satiap lembur anu diranjahan lembur urang utacan karanja teh. Nu matak aki bener-bener salempang ieu. Nya urang Bandungan we Ki. Kumaha geletuk batuna kecebur caina. Nu penting urang pada sayaga diri iatna bari waspada. Muga-muga abdi oge mampu ngungkulan si Bewok. Abdi ayeuna amitan heula Ki, bisi indung barudak dedeupeun. Ya sok atuh kitu Jang. Sok itu. Tutas kitu mah Wikarta terus amitan dibarengan Kumarlan jeung Sobri mangrupa dua murid pilihanana. Nya sawatu ka itu, geus eta mah Jang. Tutas kitu mah Wikarta terus amitan dibarengan Kumarlan jeung Sobri mangrupa dua murid pilihanana. Dilebah pengkolan memang papisa Wikarta amanat ka dua muridna, ka Demarlan, ka Sobri. Lamun teh mah nya urang kudu nyingharepan kaayaan tarung patutunggalan jeung pihak karaman. Modal nu utama teh nyatana katenangan. Sabab ku jalan tenang pikiran naon anu dipiboga ku urang nyata emo bela diri bisa digunakeun sakumaha mistina. Anakan destokeun pisan ku abdi. Temal Marlan jeung Sobri meh bareng atuh geus kitu mah terus papisahan ngaluka imahna masing-masing. Datang ka imah Wikarta langsung diajakan ngobrol ku Ningsih anu jadi pamajikanana. Kumaha Kang? Hasil tina riungan teh? Ari cek abdi mah urang mah ulah pipiluan karena urusan nu aya patarina jeung geributan Kang. Ningsih bangun salempang pisan sigana teh. Kituna teh sanggeus mairan sae ka salakina duaan diuk dina amparan samak nu handapna di amparan lampit da pugu imah panggung. Wikarta narik napas panjang ngareret ka pamajikanana terus neuteup kaburuan imah bangun anu keur nyawang ka tempat anggang. Telinga Wikarta nyarita deui siga ditujukeun ka dirina sorangan. Memang teu gampang geusan aduh hareupan jeung Gopar, sokomo ayeuna jadi jadugna karaman. Ngadenge Wikarta nyebutkeun ngaran Gopar, Ningsih katingali meni kerung di barung jeung hate anu keketegan. Ingetanana ngalayang ka waktu ka tukang nyaman sadirina keur masih keneh parawan, apanan Gopar teh sarua demi kahayang ka dirina. Ngan Wikarta nu mampu merukeun hatena malah kungsi riributan antara Wikarta jeung Gopar, mangsa ngarebutkeun cinta dirina. Tapi Wikarta dina waktu harita memang aya dina kaunggulan. Nah, Kang Gopar panak di mana kitu kan? Ceuk Ningsih jadi penasaran. Wikarta neuteup antep ka pamajikanana bari terus ngawalon. Ningsih, Gopar teh si Bewok teh anu ayeuna mimpin atawa sasatna jadi jadugna gorombolan atawa karaman macan liar. Anu dina waktu-waktu ieu terus ngarampok, tur ngaranjah ka tiap-tiap pilemburan. Malah dina peuting tadi mah anu diranjah ti lembur anu panteung-enteung jeung urang nyaeta anu deukeut pisan ka lembur urang. Beuki ngageter hate Ningsih kaeuntipan ku rasa sieun. Breh teh kacipta deui dedegan Gopar dina mangsa kerja jaka. Memang mibanda pangawakan anu jangkung gede simbar dada.
ngan aya anu teu narik pikeun hate ning si harita. Sabab sikep pribadina anu tetelangan ukur hayang ulinkeun janji sarta sikepna anu sombong nya kitu deui tindakanana anu galak jeung kasar ka sasama. Oh, ku tante kitu Kang Goparte Kang. Atuh kumake lamun nya nepikeun ka ngaranjah ka lembur urang Kang. Nya eta mah kapaksa Kang kudu nying hareupan insi. Sabab terus terang akang teu bisa cicingeun kitu bae ningali ieu lembur diranjah ku para karaman sanggeunana. Tapi nanti lebih ada lamun urang tinggal kena ieu lembur teh Kang, urang ngungsi nangan lembur anu jauh tina cangkermanana eta karaman. Ningsi. Akang hiji lalaki sokomo di ieu lembur apanan sasatama akang teh pupuh hiji paguron. Kumaha sebutna meureunan lamun akang jejerih ku pati, niuni hayam kabiri leutik burih nandar janjang, kumeok memeh dipacok. Teu bisa ningsi. Akang kudu telapati ka ieu lembur anu geus nadagingan sarta nu ayeuna jadi lembur matu banjar karang pamidangan. Wikarta harita negerakeun sikep jeung pamadeganana. Tapi Kang Wikarta, ingetkeun kulawarga urang Kang, Darman masih keneh leutik, abdi teu miharep pamaya kajadian anu teu dipiharep tumiba ka diri Kang Wikarta. Abdi yakin saha Kang? Ningsi sorangan ngageleter nanakeun hate anu bener-bener teu panuju kana sikep jeung pamadegan salakina. Ari geus kapan urang teh geus sidi? Geus natrat. Geus nyata, yen di tempat teh jadi pupuhu, jadi kokolot, sok sanajan urang umur cantik di kolot. Ningsi, akang memang sadar kana eta kayaan. Ngan urang oge kudu mikirkeun pangisi film urang. Cing, lolobana mah kapan jalma-jalma biasa. Anungan ukur bisa ngulangkeun pacul jeung koret. Sedangkan dina waktuna kudu ngulangkeun bedog jeung gelut. Akang teu mikeun lamun ieu pangeusi pilemburan jadi korban anu sawenang-wenang ti pihak gerombolan macan liar. Tapi Kang Wikarta, apanan Kang Gopar? Akang ngarti ningsi. Gopar memang ceuk akang oge lain lawan anu enteng nu atah-atah upamana nepikeun ka ijin wewesen. Ngan akang rek ngusahakeun ku cara ngajak damai lamun bisa. Ngan lamun teu bisa mah nya tantue geus saya di jalan kajaba ti kudu ku cara hiji lalaki, puguh akan akang oge geus apal kana adat Gopar anu memang sigana bae mustahil upama diajak damai. Sabab kumaha jadi jadugna karaman kapan? Katingali ningsi rambisa panona aya perasaan sedih anu mangaruhan kana hatena. Bet kacipta upama salakina meunang musibah eleh mangsana ijin wewesen jeung si bewok. Abdi teu miharep akang cilaka. Tapi lebih ada orang tinggalkan ieu lembur Kang. Gopar kawilang kejem jeung telang ngeseuras adatna. Rek teu saha abdi lamun Kang Wikarta nepikeun ka keuna ku cilaka. Wikarta ngarenghap narik napas panjang. Anu memang pikeun maneh oge surut ti kasedih pamajikan teu dumasar tina rasa kasalempanganna. Malah sok sanajan Wikarta sorangan memang sabil. Nah bisa jeung teu nimbangan atawa ngungkulan ka bisa si bewok atawa Gopar anu beki dieu beki terus maju elmuna. Tapi Wikarta gambaran hiji lalaki anu dina nyarita sok sagolek pangkek sasangkret bage. Taya basa pikeun dirina kudu luncalinci luncat mulang udar tina tali gadang. Lisan anu dikedalkeun geus hamo dibalikeun deui. Gambaran ti pribadina anu teguh pengku dina sikep jeung pamadegan. Ulah ngaleuwihan nu kawasa sipatna Pangeran Ningsi. Sabab akang boga kayakinan, pati jeung hurupna manusa lain ku papada jalma. Tapi ku kersana nu maha kawasa. Ngan lamun memang kudu nyorang jalan cilaka ku cara ngabela diri, eta leuwih boga ajeng. Batang urang kudu ajal dina kayaan biasa. Kitu sakuduna sikep hiji lalaki anu boga pangarti dina olah bela diri. Abi ngarti kana lisan akang. Tapi naon hartina ajen kahormatan hiji lalaki Kang lamun rumah tangga aya dina katunggaraan. Dibaca teh paitna Kang sabab nu bakal disinghareupan teh nyata jelas ampanan jalma-jalma jahat. Sasatama karaman anu geus taya rasa kamanusaan. Ningsi nyaritana di barung jeung ceurik ayeuna mah. Aywikarta neuteup di kalabah buruan imah, korebat saliwatan pikiran ngagugu kana carita anu jadi pamajikan. Nyata nyalametkeun diri ku cara ninggalkeun pilemburan. Tapi sikep jeung pribadina Wikarta memang geus asak, tetep panceg dina pamadeganana. Isi.
Akang dede jengnya, ah kakula warga. Sigana bae lamun dibandingkeun jeung ka nyaah ka diri sorangan, akang leuwih dede jeung nyaah ka Ningsih ka Tut Dharma. Tapi akang oge nyaah jeung dede ka pangisi ilembur, akang oge boga rasa tanggung jawab kana kasalametan pangisi ilembur. Nah, akang bakal bisa tenang hati jeung lugina upama kulawarga urang salamet, tapi kulawarga na pangisi ilemburan jadi korban. Ingat ka Ningsih. Bahwila akan kungsi ngadongeng ngenaan sikap jeng pamadegan satria Sunda mangsa nying harapan naon rupa kajadian. Dirina suka kene ajal pati batang kudu nying harapan panghinaan. Tak. Kabar usah rupa kitu teges jadi getih jeng daging. Sabab mang tahun-tahun akan guguru ka Mbah Wigena di leuweung Arga Binangun. Wikarta panjang lebar cumaritana. Pangpang namah matri hate pamajikan sangkan tetek jeng panceg ulah galider jeng kapangaruhan kurasa kasalempangan. Ningsih ngeluktung ku semengeruk kacipta ku manehna upama tea masalah kina menang musibah nepikin kahantena upamana. Beti kabayang ku maha ngegedekin anu jadi anak nanu ayina kakara umur 10 tahun. Sasatna budak anu mejehna kudu diperhatikan kudu jadi indung jeng bapana. Wikarta ngarenghap tadi narik napas panjang katingali jalan dapur ainu ngelutra kudang horeng Dharma geningan anak nanu kakara balik ngarit. Darman budak anu memang kawilang bakal kana gawe beda jeung budak-budak sejena anu sapantar jeung Dharma lolobana maka pangan ukur sepulin wungkul. Tapi Wikarta beda deui dina ngatikna budak teh bener-bener sina asak jadi hiji lalaki anu sabenerna. Kadieu Dharma, diuk tadi dinya tah. Majeng bapa ayeuna keur ngobrol anu perlu oge dikanyahokeun ku hideup. Ya sok ka dieu gerejang, tadi dia sok diukna tah. Cek Ningsih. Nita diuk ka anakna nu harita nyusutan kesang bari neuteup ka indung jeung bapana terus nyarita. Aya naon kitu mah? Eta geuningan bapa aya deui di dieu, cenah aya riungan teh di bale, Pak. Budak teh harita terus sila diuk milu ngobrol jeung indung bapana. Aya karta neuteup antep ka anakna. Tumuluh rasa reus jeung bagja dina hatena. Sabab Dharma anakna sanajan nya budak keneh tapi teu nimbungkeun sikep hiji budak anu ogoan atawa aduan. Salila ieu tacan pernah Dharma sok maradukeun jiwana memang geus kalatih dina kaprihatinanana. Dharma, bapa geus ngariung tadi malah kumpul sakabeh lalaki pangisi lembur nya kitu diputuh lembur Ki Arminta. Anu jadi bahan carita taya deui kajaba tingeunaan karaman macan liar anu kiwari beuki mahabu tina kanana. Tah, bapa dipercaya geusan jadi pimpinan mangsa nying hareupan eta karaman. Upama teh mah dina hiji waktu datang ngaranjah ka lembur urang, Dharma kudu nyaho. Harita neuteup Dharma teh kan jadi bapana. Teteupan anu ngandung rasa kareueus lantaran jadi bapa leber wawanin, Dharma seuri leutik ka bapana bari terus nyarita. Hebat lamun kitu mah bapa. Dharma jadi kata aja yang ngabandungan lumangsungna tarung antara bapa ngalawan si Bewok jalma nu mimpin eta karaman, Pak. Nah geuningan Dharma, bet nyaho pimpinan karaman teh ngaranna si Bewok. Wikarta kaget sabab anakna geus nyahoan ka si Bewok sagala rupa. Pangisi lembur mah taya dinu jadi bahan carita kajaba ti si Bewok nu cenah mah kajem tur telenges dina tindakanana, Pak. Tapi bapa wani ngalawananana hebat, bapa. Budak teh lain salempang tapi kalah ka muji ka bapana gede wawanin. Ningsih ngareret kana jadi anak bari terus nyarita dumareda. Dharma, lain kalah ka resep ngadenge bapa rek tarung teh tapi kudu salempang kumaha lamun ke bapa cilaka nu matak mama bieu nyarita ka bapa hidup teh leuwih hade urang tina ti lembur. Kitu teh anaking. Dharma budak teh kerung bari neuteup seukeut ka indungna, teu lila terus nyarita deui. Kumaha ari emma anu lain oge jago ari kudu kabur mama. Jalma jahat kudu diwara ulah diantepkeun komo ieu rek karuksa ka lembur atuh. Bapa teh panan lalaki jadi kudu wani. Dharma seuri ka bapana. Sedengkeun Wikarta imut tanah suka hatena sabab jelas Dharma anakna sarajan budak keneh geus boga rasa teuning jeung ludeung. Teu sieun teu keueung ngadenge bapa rek tarung. Ningsih anu beuki tagibur hatena, satadina mamiharep sangkan anu jadi anak nembongkeun pamulu anu sarua jeung manehna. Anu tangtuna saeutik gedena mawa pangaruh pikeun Wikarta mangsa ngaroba sikepna. Dharma anak mah,
Si Bewok teh jelma anu ngabahayakeun jeung geus loba anu jadi korban katelengesan jeung kakejemanana. Nah teh salempang lamun bapa hidup nepikeun ka cilaka. Nah teh sieun lamun bapa hidup nepikeun ka jajaten. Ya Allah. Si Bewok kaditemuterkeun panetepna ka sakabeh anak buahna. Tetepan anu boga pangaruh kuat, simak jeung pangabaran, memang marengan kana sorot panon pamingpinna. Sakabeh malah dewek. Penting ieu mangrupa waktu nu geus jadi katangtuan pikeun urang. Lembur Jatisari baris diranjah ku urang. Ku ayeuna kitu dewek minta kamarane sakabeh sangkan ngalaksanakeun pagawean anu sahade-hadena sakumaha ilaharna mangsa ngalaksanakeun laku tindakan urang. Lamun memang aya nu nyoba-nyoba ngalawan geus hanteu kudu loba pikiran paragatkeun jiwana. Sabab bongan dirina anu wani-wani ngalawan ka urang. Rampas barang-barang nu aya hargaan. Oge bakal keur urang dahar mangrupa beas jeung anu sejena. Koedaskeun pokona mah ulah disesakeun. Kumaha hanti kumaneh caritan dewek? Harti saya geus ngalaksanakeun pancen. Kabeh bareng ngajawab dina sikep anu tandes. Nandakeun jiwa anu memang geus garang jeung liar mangsa ngayakeun tindakan. Si Bewok neruskeun dihanca caritaanana mangrupa lisan ti hiji pimpinan. Mangsa ngabagi pancen ka anak-anak buahna. Seperti biasa kekuatan dibagi opat bagian. Datang ti bagian kidul kalir oge wetan jeung kulon. Ngan khusus pikeun si Jal jeung si Komen, aya pancen khusus ti diri aing jeung anu kudu dilaksanakeun ku sia. Jadi ku ayeuna kitu marane kudu hideung geus ngatur dina sakumaha mistina. Sedengkeun aing bakal nying hareupan guru utama paguron culabadak anu ngaran si Wikarta. Peuting ieu lembur Jatisari bakal geuleung. Sabab dina peuting ieu pangeusi pilemuran. Bakal soak jeung kasima ku kadatangan urang. Si Bewok ngulak cangkeng nyaritana bet asa panggagahna di alam dunya teh. Sedangkan di pilemuran Wikarta katingali harita geus ngariung di balai tempat latihan diriung ku murid-muridna. Diukna Wikarta dihapit ku dua murid kepercayaanana nyata Marlan jeung Sobri. Jumlah murid memang teu kurang ti 12 urang. Wikarta muterkeun panetepna telila terus nyarita. Ayeuna urang geus meunang katerangan ti lembur Cintani. Yen gorombolan macan liar waktuna teh sok heuleut opat poe ti waktu sanggeusna ngayakeun tindakanana. Jadi lamun ngitung waktu dumasar kana pangalaman nu geus karanapan. Dina peuting ieu mangrupa peuting anu ditangtukeun ku pihak karaman macan liar. Ku ayeuna kitu tatan-tatan turaspada. Sabab teu mustahil peuting ieu karaman teu bakal datang ngaranjah ka lembur urang. Wikarta eureun heula nyaritana diselang ku ngabagi paneuteup ka sakabeh murid-muridna. Bangun hayang ngajug-jugan eusi hate murid-muridna, naha kabeh geus gemleng kurasa kawani nying hareupan ka aya nu bakal tumiba. Para murid paguron culabadak masih keneh jempe teh nu cumarita. Sabab ngarti guruna masih keneh rek neruskeun hanca caritaanana. Teu lila kadenge Wikarta neruskeun caritaanana. Anjeun sarerea diati ku ilmu bela diri, geusan mertahankeun diri tina ancaman kajahatan. Ku ayeuna kitu, ayeuna waktuna urang nembongkeun diri saku pribadi anu mampu ngabela pribadi. Leuwihna teh eta oge bela pati ka pangisi lembur, anu memang merlukeun bantuan ti urang. Sing jadi catetan ngalaksanakeun pancen merangan kajahatan, nganung harti sikep hiji satria. Kumaha ka harti? Kartos! Kartos, Pak. Kabeh nembalan saur manu. Taina mah urang pada-pada ieu atawa waspada. Lantaran jumlah urangan 15 urang, ku ayeuna kitu urang atur geusan ngabagi diri bari sakalian dibantu ku lalaki pangisi lembur memang boga kawani. Ngan ulah gagabah dina ngayakeun tindakan, tetep kudu ati-ati tur tarapti sarta gunakeun akal jeung pikiran sahade-hadena. Ulah ngan ukur dumasar kana ilmu bela diri wungkul. Sabab kaampuhan jurus jeung tata gerak dina ilmu silat taya hartina upama teu dibarengan ku jalan. Akal jeung pikiran geusan metakeun tareka anu sejena, sangkan urang mampu aya dina kaunggulan. Kumaha? Sayaga kabehanana. Sayaga diri. Sayaga. Sayaga pisan diri guru. Hancurkeun para karaman. Murid-murid Wikarta pada ngacungkeun leungeun ka tuhu ka luhur. Nandakeun hate anu geus gemleng ku wawanen.
Wikarta seterusnya mengabagi diri ngatur murid-muridna anu kudu ngajaga jeung ngharepan kekuatan anu bakal datang. Sikep jeung caritaan Wikarta memang ngandung wibawa pikeun murid-muridna anu akhirna pada leungit kasih karisi ilang karempan kahudang rasa sumanget jeung kawani. Urang caturkeun aya ningsi anu aya di jero imahna harita teu bisa sare sigana teh sakapeung ngareret ka Darma anakna nu geus sare tibra. Deuh teuing Darma anakna mah. Lamun teh aman nya peuting ieu di lembur urang aya kaributan. Tur bapa hidep tarung patutunggalan jeung si Bewo. Mah bener-bener salempang Darma. Sabab beda ya hati bet sebelakan bayi siga kila-kila bakal ayana bahaya nutumi baka bapak hidup. Kang Wikarta, padahal naon untung gak pikir urang ngabela jalma nulian bari urang neangan picilakan. Gusti, pangeran ukawasa. Muga salaki abdi ditangtayungan ku kasalametan lepas tina bahaya pati anu ngancam kana jiwana. Darma anak emak. Bapak hidup sing salamet kasep. Sing salamet. Ningsih neuteup ka anakna. Bari jeung di barung rumah Cipanon, hatena teh bisa tenang malah make jeung sasebelakan segala rupa. Pugu geus dieunteupan ku rasa salempang ti kamari ieu keneh. Kacipta ku Ningsih upama pareng Wikarta salakina adu hareupan jeung Gopar alias si Bewok. Tangtu mangrupa tarung anu nangtukeun geusan balitungan hutang heubeul. Hutang kan jadi hati Gopar. Lantaran dina waktu ka tukang, kungsi menang wiwirang jadi pacundang. Tur lumangsung di hareupeunana. Awewe nu dipikabogoh ku dirina. Ningsih ngegeb bibir handapan. Bet jadi nyawang anu lain-lain kabayang lamun salakina nepikeun ka anjeunna atawa keuna ku bedog lawan. Moah. Teu bisa Kang Wikarta pasti aya dina kaunggulan. Sabab baheula oge apanan si Gopar teh rubuh eleh jajaten piraku ayeuna make jeung kudu eleh Kang Wikarta teh. Tapi lamunnya Kang Wikarta nepikeun kakasoran kumaha wae pilakuan diri aing dina mangsa nu bakal datang. Teu Darma anaking. Hidup jadi budak yatim meureunan tapi aing yakin Kang Wikarta pasti unggul. Ningsih hatena bet jadi galecok nyarita sorangan. Di luar angin peuting mubuh nyecep matak tiris kana tulang. Hawar-hawar kadenge suara anjing nu babaungir upama tangara loba setan nu mulayaban. Kayan simpe sepi jempling jadi mawa geter pika keungin pikin pangesipi lemburan. Curingkang, celeng kolebat celeng curingkang. Di antara belang-belang peuting anu ngalimpu dan lembur Jatisari, katingali aya bayangan-bayangan badan anu teu beda ti kalangkang setan. Tindak jeung gerakna estulikat nakranan, nandakeun lain jalma-jalma biasa. Pugu memang para karaman macan liar anu geus mimiti ngambah arasup ka pilemburan. Akhirna geus bisa dihalangan atau geus teu bisa dihalangan. Kasimpe peuting harita jadi pahibut ku ayeuna bantrokan kakuatan. Ting belenterangna pakarang seukeut anu bantrok nambahan ka keueung jeung sieun pikeun pangisi lemburan. Sokomo tutas dituturkeun ku suara anu ngagronahan ka nyari alatan beunang ku pakarang lawan. Begitu puguh hate pangisi lembur anu ngahep-hep di jero imahna masing-masing, nambahan tagihurna hate maranehanana dina wangsa harita. Di antara nu keur tarung anu kabisa dina hal elmu bela diri jeung olah tanaga. Katingali di tempat anu rada anggang dina lahan anu cukup lega dua jirim adu hareutan. Dua anana pada pancuh kuku dina tangtunganana si Bewok neuteup antep ka Wikarta. Nulak cangkeng bari ngusapan janggotna. Sikepna jelas bangun nguntu pisan ka Wikarta. Paneuteup Wikarta sikit ka hareup. Dirina geus saya geus sapinuhna geusan adu hareupan jeung si Bewok nu kungsi saguru jeung manehna. Telilah kadengi si Bewok cumarita sorana anu handaruan ngubuh matak sentar hati anu borang anu borangan. Wikarta, Wikarta, Wikarta. Tersangka siapa tiri akhirna orang bisa tepung ngabung, ha? Ngan jelas dewek geus lain si Gopar deui anu baheula kungsi babarengan jeung sia.
Tapi ayeuna mane keur adu hareupan jeung si Bewok, jagungna gerombolan macan liar. Kumaha sayang geusan ajal dilangin dewek Wikarta? Bewok. Kuring memang geus maca ti anggalna yen anu datang ternyata Andika pisan. Ngan ku teu sangkana teh tindak laku anjeun bet jadi lulugu para karaman. Sikap Wikarta mah tetep tenang tapi pinuh kawaspadaan. Wikarta, ai Wikarta, teu kudu ngarasa kaget sia. Sabab pikeun diri aing teh hayang jadi jelema bener ngarti. Aji teh sia. Nu penting dina wajib penting ieu diri aing baris bayar hutang ka Nyeri lantaran kungsi wirang jadi pacundang. Ngan penting ieu mangrupa penting panuntungan pikeun maneh Wikarta. Sikap si Bewok memang sombong pisan. Bangun anu geus yakin dirina baris mampu ngalaji Wikarta nu jadi lawannya. Ari Wikarta maju salengkah ka hareup sukuna geus tatan-tatan geusan ngawangun kuda-kuda jan pasangan. Wikarta, aing geus moal eleh ku sia dina mangsa ayeuna. Kabe. Ngomong geulang. Teu kudu bacarita ieu mah. Geura pesat eta bedog tina warangkana. Gila pesat. Ngan kade awas ke masing iat. Nah, lamun bedong si Bewok geus kaluar tina tempat, mah. Caduk make kudul asup deh lamun tacan nguyup geti lawana. Nu mata peting ipa mungkas ke hirup mane, Wikarta. Wikarta nenangkan getaran amarah jero dadana. Sawab dirina oge sadar sikep jeung caritaan si Bewok ngahajasengkan budal amarahna. Bewok. Pikeun si Wikarta moal kudu serab atawa seber jeung jejerih kupati mangsa duhareupan jeung anjeun jadu grampog anu ngan ukur nebarkeun mamala ka sasama. Ulah tentukeun penting ieu. Kuring atawa anjeun anu bakal ngalaman hirup panuntungan. Tangtu maneh goblong nu bakal kasanjiwa Wikarta. Ulah disaruakeun kayan si Bewok jeung keur baheula. Eueuh hartina aing ngalalana namahan ilmu ti opat guru. Lamun ayeuna kudu eleh jajaten ku harkat saperti sia Wikarta. Maju sesetan. Maju. Ngaheab panasa teh Wikarta serepet kulilap bedogna dipesat tina warangkana. Serog maju terus ngawangun kuda-kuda nu kukuh pancu bedog dina leungeun katuhun ngilang hareupeun dada. Leungeun kenca setengah nyiku. Wikarta sadar kana kaayaan lawan langsung ngagunakeun jurus badak panulak. Si Bewok halita meletetkeun panon semunu ngahampas. Leungeun katuhu mesat bedog rubakna bari ngawangun kuda-kuda anu sesek jeung wawag luyu jeung kaayaan tangtungan badana. Wikarta geus teu dicendi waktu ngacurelat badana muka panarajang nunggaran. Bedogna ngolebat lir kirat ngalah kana beuheung si Bewok. Si Bewok mah geus sayaga ti anggalna bedog dina leungeunna matama pagdatangna bedog lawan. Tang, si lalatuan sineu balukar tina bantrokan dua bedog kaluar. Marengan ngajadi jeugna badan Wikarta mundur dua lengkah ka tukang. Rasa sasing sireumeun leungeun Wikarta nu nyekelan bedogna Wikarta sadar. Jelas tanaga lapisan anu dipibanda ku si Bewok geus jauh maju lamun dibandingkeun jeung keur waktu babarengan aya di arga binana. Kaluarkeun ilmu maneh Wikarta. Coba keterukeun pangnep pamisa sia teh sia. Pangarti sanga kabisa sia teh budakeun tanaga lapisan maneh. Penting ieu ilmu maneh moal aya hartina pikeun si Bewok. Mentong loba carita. Lihat! Wikarta geus melebat di maju narajang bedog dina leungeun leuwih cepet batan tadi ngarah kana beuheung dada jeung beuteung lawan. Ari si Bewok ngimbangan panarajang lawan, tang tang tang. Kadenge sababaraha kali pakaran bantrok. Wikarta narik bedogna sabab rumasa ka titik kakuatan tanaga lapisanana. Ari harita bareng jeung bedog anu ditarik ku Wikarta. Si Bewok ningali aya lolongkrang kosong geusan metakeun tajongan kana iga burung lawan. Ceblod keuna pisan. Bangkieung Wikarta harita ngabangkieung mundur ka tukang. Serog ngatur di tangtungan badana. Karasa tulang iga nalinu urut benang panajong lawan.
Ayu Wikarta harita jadi leuwih iatna waspada sabab tetela anu jadi lawan bener-bener geus beda jauh mun dibandingkeun jeung baheula. Jurus anu digunakeun ku Wikarta memang geus kabaca ti anggalna da pungkum si saguru saelmu. Tapi sabalikna Wikarta jadi kapalingan ku tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus anu kacida hebatna. Jurus anu tekanyahoan ti mana meunanna. Tapi sabalikna, Wikarta jadi kapalingan tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus cing tata gerak nu sejen anu memang lain susumbar wungkul atawa lain ngomong wungkul si bewok tetapi bener jeung kanyataan tina ngoning manehna ngalap elmu basa jeung di arga binangun mah jauh pisan. Kakara iga nu beunang Wikarta sakeudingna mah bohong maneh nu ngaglenceng tadah ieu aya panrajan aing ieu ria. Si bewok aina manu narajan, sebuk teh harita angin sabetan bedog mungguh bangbaraan. Gurilap kolebat sinar bedogil upama kilat ngarah kana bagian-bagian anggota badan Wikarta. Timimiti sirah dada beuteung cangkeng jeung suku mangrupa gerak-gerak elmu silat anu bener-bener ampuh tur ngabahayakeun. Sokomo bari dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Tapi Wikarta oge teu bodo dirina surti lamun balanga saeutik tangtu bakal silaka. Badana cocoreratan di antara ti kulilapna sinar bedog lawan sakapeung kadenge sora plantrokan pakaran dituturkeun ku petelan-petelan seuneu tina dua bedog. Pikeun ka sakitu kalina Wikarta kapaksa ngajaul mundur. Sabab sabetan bedog lawan aya nu datang di luar dugaan nyabet kalebah danan serepet prut kampret bodas Wikarta soek kasebet ku bedog rubakna si bewok. Untung kaburung ngajauhkeun awakna lamun seug telat saeutik tangtu dadana nu bakal ngewag beulah ku kaseukeutan pakarang lawan. Ngageter hate Wikarta waktu harita bari ngareret baju kampret nanu soek parat tina dada nepi ka handap. Nya antetela si bewok lain lawan nana taata ye. Meh we bidiri aing jadi korban sabetan pakarang lawan. Beut bener-bener geus jauh maju elmu na si bewok. Na mampu kira-kira ngadiri aing ngahareupan kakuatanan malah kakuatan tanaga lapisan anu dupi bandana jelas leuwih kuat batang tanaga lapisan aing. Nya antesan ka si bewok. Wikarta ngupat jero hatena sabab jelas karasa ieu mah kahebatan si bewok mangsa ngadu kakuatan. Kumaha Wikarta? Hayu Wikarta. Bisa sia teh? Ha? Bisa. Bisa nya. Kumaha kahebatan ulin bedog aing, ha? Eta kakara bagian kahiji dina ilmu dasar pangrejahna teh. 10 jurus ampuh pikeun ngarecah badan jalma. Ayeuna awas jurus kadua ieu. Si bewok ngabangun pasangan anyar bedog lubak na ngacung kaluhur suku katuhur ada meyeke si monoker katukang. Leungeun kenca mah sekon gigirin awak na panon seukeut ka hareup. Ai Wikarta sadar kana kayaan bahaya ngancam dirina kudu leuwih waspada. Sabab tetela si bewok geus ngawasa elmu dasa pangrejah. 10 jurus elmu ulin bedog anu tangtu leuwih hebat batan ulin bedog si bewok baheula. Wikarta sayaga diri dina jurus badak panumbal awak narada ngarempot ka handap bedog malang luhureun sirah sedengkeun leungeun kenca nempel dina leungeun katulu sorot panon antem ka hareup. Iya bodar si Wikarta kuat kucing absen kolebat gerakan si bewok leuwih cepet batan tadi. Wikarta metokkan bedog dan nutupan badan tina sebetan bedog lawan. Tapi memeh nepi panarajang kana sasaran ngadadak si bewok ngarubah tata gerakna awak jadi gogorentelan tibeda tiba. Bari bedogna muihir kitiran ngarasa pasang suku Wikarta beunang. Wikarta kaget anu lain mikirna sabab teu nyangka amun panarajang lawan ngadadak robah sarupa kitu. Untung Wikarta geus kalatih sukuna barang ejeung datang ngagulungan sinar bedog lawan
harita luncat kaluhur bari matakeun bedog ngarah kana sinar si Bewok. Tapi si Bewok geus bisa maca ka arahna bedog lawan. Suta! Hip! Ya! Wikarta usaha satekah polah ngabendung panarajang lawan. Bedog dan nutupan kelemahan anggota badan tina sasaran lawan, tapi ilmu dasar pangerjang memang hebat. Di luar kemampuan Wikarta pikeun nakisna bedog si Bewo kena pisan nyebet beuteung Wikarta anu harita ngarempodkeun awakna ka tukang. Wikarta ngagaronahan ka nyeri leungeun kencana nyekelan beuteung anu kasabet ku bedog lawan. Si Bewok jarenge seuri-seuri iblis anu ngarasa puas lantaran panarajangna kena kana sasaran. Kakana beuteung Wikarta, sakeudeung di mah awak maneh beulah dua. Coba budakeun pangabisa maneh nu jadi andalan teh. Maju sesetan atawa aing deui nu maju, ha? Huh? Sanajan beuteung di status sarta ngaluarkeun getih, tapi Wikarta teh jejeri sigana teh. Sikepna tetep teuneung ludeung nying hareupan naon rupa anu bakal karandapan. Bewok, pikeun diri kuring geus nekat. Lamun memang kudu ajal kulengan anjeun, teu nanaon. Nu penting kuring geus usaha, geus ngungkulan kajahatan. Geura samak indung bapa maneh Wikarta. Sabab sekedeng di bedog bakal ngareca awak maneh. Tah ayo. Sabulung sinar bodas numang lupa sinar bedog anu metaka sida cepetna murung deui tangtungan badan Wikarta. Sanajan Wikarta usaha sateka polah mertahankeun diri sarta ngabendung panarajang lawan, tapi teu mampu. Ngadadak bedog nangat seleng tina cekelan dituturkeun sebetan-sebetan bedog lawan anu ngahujanan kana sakujur badana. Dalik deug kebru we badan Wikarta tenang rurubuh mani getih. Caturkeun harita ningsih nu aya di jero imah kaget sabab pantu imah anu ngagodobrak ti luar. Anu memang si Jayu jeung si Komed anu harita datang ti kenyulik ningsih, luyu jeung parentah si Bewok teh. Saya rek datang asup ka imah teh sopan. Saha? Jayu jeung si Komed ngan ukur silih reret duanana saleuri bari terus si Komed nyarita. Ya kudu loba tanya ayeuna mah Nyai. Wayah namilu jeng akan sabab Nyai geus kuduna ninggalkeun di tempat. Si Komed jeng si Jali langsung ngarejengan ningsi. Anu masih kene kaget ku eta kaayaan. Dharma nu keur sare harita jadi hudang ningali indungna keur direjangan ku dua lalaki. Dharma jadi kahudang kawanina. Langsung harita ninggang beuteung si Jali nepikeun ka seueul angana ditotong ku Dharma. Muru waktu di barung jeng kaget sarta amek Jalil geus teu mikirkeun yen Dharma teh budak leutik. Suku katul si Jalil metana jong satarikna kana puceuli Dharma disusul ku sabetang bedog kana lebah beuheung Dharma. Najan nya kabeunangan ku tonjongan atawa ku tajongan Jalil. Tapi Dharma teh saeutikna geus dilatih dasar ilmu silat nyaho bahaya anu datang gancang miceun sirahna nyingkahan sabetan bedog lawan. Tapi lantaran gerakan si Jalil memang cepat, akhirna celi Dharma belah kenca benang kasabet rampung bagian luhurna disabet bedog si Jalil. Aduh, bangkieun Dharma ngabangkieun mundur ka tukang awakna. Leungeunna nungkup celi kenca nu karasa perih jeung nyeri sarta getihna. Blak nangkarak panon jadi ranyai kararoneng. Puguh ditajong satarik ngelebah puguh celi untung teu marieus oge sirahna. Gep! Harita ningsih harita dirijengan deui kuduaan. Setan! Jahat! Kecil! Lepaskan anak-anak ini! Tika kaya anak ini lepaskan kurang jahat! Lepaskan! Ningsih barontak kaya ngelepaskan diri. Tapi si Jalil jeung si Komed memang bedas tanagana. Akhirna bari jeung jejeritan harita ningsih teu bisa wala kaya dibawa kaluar. Memeh Dharma kapaehan masih keneh ngadenge sora jeritan anu jadi indungna. Saperti kaayaan Wikarta mangsa ngaraksakeun ka nyeri dina sakujur badana anu geus mani getih masih keneh bisa ngadenge. Sora pamajikan anu jejeritan beuki lila beuki ngajauhan.
sanggeus beres ngalaksanakeun maksudna mangsa ngarampasan harta banda pangisi pilemburan tur anu ngawalan. Atawa nu dibinasa harita si Bewok mere parentah sangka ninggalkeun eta patempatan. Si Bewok ngareret ka Lembah Wikarta anu ngabebengkang mani getih. Dina luhur lemah si Bewok nyiduhan beungeut Wikarta bari nyarita. Hah. Rasakan kumane, kumaha ngeunahna kojor. Pamajikan mane si Ningsi bagian aing Wikarta. Hayo balik, balik, balik. Hayo balik, balik. Balik, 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 balik. Hayo. Hayo balik. Sabar aing neuleuna oge. Nam, balik. Geus kitu mah si Bewok jeung anak buahna ninggalkeun eta pilemburan. Kaayaan anu pahibut kunu tarung patutunggalan teh ayeuna mah jadi ganti ku suranu ceurik. Awewe jeung lalaki kolot atawa budak anu ditinggalkeun ku korban peuting harita ngumbar cimata. Lir upama anu kiamat lembur jatisari dina peuting harita. Marlan anu harita geureungeut beungeut jeung awakna katingali harita keur ngagugulung guruna Wikarta. Nu kaayaanna nembuh matak narangsa. Darma budak anu teu boga dosa jadi ria rawing celina. Harita ceurik digigireun nu jadi bapana dina sesa kakuatanana. Wikarta masih keneh bisa ngusapan sirah anakna. Terus ngareret ka Marlan bari nyarita pegat-pegat. Marlan. Miape. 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 Miape anak akan. Miape. Dharma. Marlan. Miape. Sedengkeun Dharma harita ceurik ngarangkulan awak bapana. Bapa. Ya Dharma, Bapa. Mae nu mawa kabur, Bapa. Ningkiat, Pa. Dharma. Wayana. Bapa. Kuat, kade, miape, Marlan, Allah, Akbar, la ilaha illallah. Wikarta antuk nangalepaskeun nyawa dina rangkulan Marlan nu jadi muridna. Kang? Kang Wikarta? Kang Wikarta? Kejem. Tolong ngesaan jeung Bewok. Kang Wikarta. Marlan bika cerik sumegruk ka nyinyirian. Geus poho di kalalakianan geus pugu Dharma mah harita ngarangkulan awak bapana nu mandi getih pikawatireun. Waktu panon poe meletek di belah wetan dituturkeun ku wancihan neut moyan. Dharma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurub ku samping kebat. Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu wudu sarua ngecelakeun cimata. Sabab Wikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Waktu panon poe meletek di belah wetan, dituturkeun ku wancihan neut moyan. Dharma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurub ku samping kebat. Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu wudu sarua ngecelakeun cimata. Sabab Wikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Dina mangsana layon dikuburkeun, Ki Arminta negrakeun eusi hatena ka sakur anu nganteurkeun. Sabab geus leungiteun hiji lalaki anu leber ku kawani tur narohkeun jiwana demi ngabela lembur na. Kibulur sakabeh.
Urang bener-bener ngerasa kalengitan ku Sederik Wikarta. Anu teteh lagus pugur lantaran ngabela lembur. Sanajan nya lembur urang jadi korban karaman. Tapi urang kudu ngerasa reus jeung bagja. Sabab Sederik Wikarta hiji lalaki anu tuhu kana janji. Geusan bela parti ka urang sarerea. Malah ayeuna ningsih jelas diculik ku eta gorombolan. Anu watir jeung mata karunya manasibna Darma. Budak nu bener-bener ayeuna jadi pahatularis. Wajar lamun dipikarunya ku urang. Ceuk Arminta bari ngareret ka Darma anu keur tungkul ngeluk budak teh bari deku di sisi kuburan bapana. Sakabeh pangisi pelemburan teh anu teu ngarasa sedih jeung ngalangsa ku nasib nu karandapan ku Wikarta jeung pamajikanana. Darma budak teh pada ngupah ngape komo Ari Marlan masasatna anu kapercaya atawa kaamanatan ku Wikarta anu jadi guruna. Sakitu ge untung Marlan mangan ukur tatu saeutik. Sedengkeun Sobri mah terus ngaringkuk lantaran suku katuhu jeung leungeun kencan meh potong di sabet pakarang lawan. Gundukan tanah beureum geus pada ninggalkeun bari leumbay Cipanon Darma sababaraha kali ngaliekan ka tukang. Sedih anu lain dikieuna. Sedengkeun jero dadana ngagedur hurung seuneu amarah nu ngandung geter kaceceup jeung kageuleuh kanungaran si Bewok. Marlan anu memang keamanatan ku guruna nyata Wikarta harita terus marengan Darma dina ngambah kahirupan ti poe ka poe. Marlan nu beunang disebutkeun murid pinilih Wikarta harita milu ngatik Darma ku elmu silat anu kacangking ku dirina. Tetela budak teh calakan gampang narima jeung ngarti kana non rupa nu diajarkeun ku Marlan. Teu matak aneh lamun Darma sanajan nya budak keneh tapi pikeun sapantar jeung manehna mah ti eta lembur estu teh anu bisa mapakan kana ilmu bela dirina. Saperti kajadian dina poe harita waktu Darma balik ngarit, nyaeta ngarit jukut di tengah jalan bet dipegat ku barudak nu sapantar jeung manehna nu jumlahna aya tiluan. Geus di mana maneh euy? Geus ngarit? Lucunya euy. Aya jelema rawing celina euy, edan euy. Cek salah seorang budak anu tiluan teh jelas ngahina ka Darma nyebutkeun si Rawing. Bener we, padahal jang Rawing kitu mah celina mending keneh rampung we sakalian we celianya we. Alus. Cek nu saurang ge sarua dimilu ngahina ka Darma. Ai Darma harita nyimpen tolombong nu diisi jukut panonan neuteup seukeut ka tilu budak nu sapantar jeung manehna. Angeuna karasa seueul kaprihatinan dina hirupna ngajadikeun Darma jadi gamang ambek. Darma memang keuheul ka bina-bina. Terus harita ngecagkeun tolombong anu keur disuhuna. Hei Rawing, oi. Si Rawing oi. Lamun urang mah nya poe celina Rawing najis aing mah. Tuk kudu ngahina sia. Naon perna si lain tiluan make ngahina ka Uing? Nengan gara-gara itu naon? Cek Darma harita teneng ludeung sigana teh teu sieuneun dihurup ku tiluan. Lamun nepikeun ka diributan harita. Ningali sikep Darma pinuh kawani eta budak tiluan teh jadi beuki amek. Mantap parantung sialeh. Awani-awani mani sia kadewek. Sakitu geus teu boga indung bapa si Rawing sia. Cik nu saurang bari langsung nonjok kana cukang irung Darma. Tapi Darma memang geus dilatih ku Marlan ngeunaan elmu bela diri. Kalawan tapis miceun beungeut na kagigir. Pigeulan leungeun anu nonjok ditewak bari dada dipulilitkeun. Dibarengan ku peureutna nonjok kulu angeun keuna pisan. Nak, cenah peuyeugeung nu miheulaan nonjok teh harita kalah ka meuyeugeung mundur ka tukang. Duaan dibaturna jadi panasaran terus milu ngahurup ka Darma. Tapi duanana tetela teu mampu ngimbangan karikatan Darma anu memang geus kalatih. Antukna duanana oge namrut terus lalumpatan lantaran geus teu kauntuk ngalawan Darma. Tisaprak kajadian harita, Darma jadi nelah si Rawing. Anu pikeun Darma mah beuki lila mah beuki biasa we teu asa kasinggung, malah Marlan oge jadi sok remen nyebut si Rawing. Darma sorangan jadi asa sugemah hatena. Sabab eta landian teh bet asa deukeut kana pribadina anu memang rumasa ceulina nu sabeulah mah Rawing. Loba kolot-kolotna anu aduan mah terus ngadaratangan ka Marlan anu maksudna mah maradukeun yen Darma atawa si Rawing teu remen pisan gelut riributan.
malah barudak anu sapantar di eta lembur geut. Geus taya anu bisa ngalawan ka si Rawing anu tetela bisa ulin ilmu silat. Seperti waktu harita Marlan ngajakan ngobrol ka Dharma alias si Rawing teh. Rawing, sabenerna mah emang teh geus mineng teuing kadatangan ku kolot-kolot anu barudakna kungsi ribut jeung Rawing. Jadi beuki dieu teh bet asa beuki era. Alusna mah ulah lawanan Rawing. Jeuk Marlan ngak mangkeun ka si Rawing teh sabab memang umurna beuki nambahan ngan duka ting kumaha Marlan jadi hoream rek kulawargaan teh. Kanyaahna ditamplokeun ka si Rawing sangkan jadi jalma anu bisa malespati jiwa bapana Wikarta anu memang guruna. Si Rawing neuteup ka Marlan anu salila ieu geus dianggap kaganti kolotna oge nu sakaligus oge guruna. Rawing kudu cicing wae lamun dihina ku budak nu sejen. Pang-pang nama lamun geus nyabit-nyabit ngeunaan emak jeung bapak, Rawing masuk ambak, Mang. Jeuk si Rawing negerakeun eusi hatena. Memang teu ngabibisani, Mang, oge. Nganu matak ayeuna diajakan ngobrol ku Mang teh, aya bahan picaritaeun ka Rawing teh. Anu tumali jeung amanat bapak, anu tumali jeung amanat bapak. Nyeta amanat bapak Rawing baheula. Nanaon kitu, Mang? Sora teu bejakeun ka Rawing. Kieu. Bapak hidup geus amanat ka Mang, sangkan ngajaga jeung ngapi ngajaring hidup. Malah si Ganu geus terus rasa memeh kajadian Rajapati teh. Kungsi nyarita ka Mang. Pikeun ngasakeun pangarti leuwih hade cenah datangan we Mbah Wigena anu aya di Arga Binangun anu kawengkuk ku daerah Cianjur. Ku cara kitu tangtu bakal leuwih asak ilmu anu kacangking. Kitu diantara eta amanat Rawing, jeuk Marlan kakara harita nyarita. Si Rawing neuteup ka Marlan anu memang karasa kanyaah jeung pangjejehna, dirina geus dianggap saolah-olah anak ku Marlan. Jadi, maksud Mang teh urang kudu nepungan Mbah Wigena, Mang? Nah, tu urang jug-jug we tepungan, Mang. Sabab terus terang, karep dina hate moal wae panasaran lamun uing can bisa malaspati ka si Bewok jeung anak-anak buahna, Mang. Paneuteup si Rawing semuhurung lantaran kahudang diamarahna. Numatak Mang teh boga pikiran hayang nyobaan nepungan Rawing. Sugan we masih keneh aya di kieuna sabab Mang moal kagok hayang ngajadikeun Rawing jadi hiji jago anu bener-bener mampu numpes sagala rupa kajahatan sabab ku ancurna kulawarga urang lantaran pokana jalma-jalma nu jahat. Bener, Mang. Lamun uing geus jadi jago, jalma-jalma nu jahat teh moal diantepkeun Mang ku uing mah. Sabab lamun diantepkeun nya bakal tetep jadi gangguan pikeun rahayat leutik anu teu bisa nanaon, Mang. Jiwa satria si Rawing teh telages ngewujud. Hiji kabagjaan jeung jadi leueus pikeun Marlan dina waktu harita. Atuh puguh we si Rawing teh da ari rupa mah memang kasep geus bisa kasawang ku Marlan oge. Upama dina waktuna si Rawing tumuwuh jadi jajaka anu manjing dewasa tangtu mibanda rupa nu kasep ngan hanjakalna teh eta meureunan ceulina sabeulah Rawing. Mang panuju Rawing. Sabab hidup sanajan nyata can dewasa tapi geus mibanda jiwa satria. Sikep lalaki sajati memang kudu kitu. Ngantikeun ngawujudkeun eta cita-cita tangtu we teu cukup ngan ukurku ka hayang bungkul, tapi kudu dibarengan jeung kadaekna. Jadi kumaha ayeuna maksud Mang Marlan? Cingan, uing bade nyaho, Mang. Si Rawing harita menta katerangan jelas pikeun dirina nangtukeun sikep. Numata, maksud Mang teh kieu, Rawing. Sabab di dieu mah bet jadi kalah kalau bapi omongeun lantaran loba kolot-kolot anu aduan nu sok padahal mah anakna nu salah tetepé nyalahkeun téh ka urang sedengkeun urang jalma malarat Rawing jadi asa teu ngeunah lamun kudu paloba-loba carita tah kuaéna kitu maksud Mang Marik ngajak Rawing ulin ka Arga Binangun kumaha kira-kirana daek? Ih, ari uing mah nya daek pisan Mang sabab uing mah hayang. Uing mah pokona mah can puas hate, can genahnya hate, lamun uing can bisa numpas anu ngaran si Bewok jeung anak buahna, anu ngadus ngalantarankeun hirup uing jeung Mang Marlan jeung bapa uing jeung ma uing jadi kieu.
kira-kira naleumpang Narawin? Sabab pikeun nuju ka Arga Binangun teh memang jauh jeung tempatna kawirang deukeut ka Pileuweungan. Si Rawin katingali paromanana hegar marah mai malah terus seuri ka Marlan bari terus nyarita deui. Sanggup mang lah. Pancek mang oge lamun aya kahayang kudu aya kadaek. Di mana aya kadaek, tangtu kudu sadia tanaga jeung pikiran. Ulangan ukur ngararancang kahayang wungkul. Si Rawin bet kawas kolot nyarita teh. Satia pepeling anu sok diamanatkeun ku Marlan teh telah kacatet jeung jadi patolan pik atawa patokan pikeun si Rawin dina hirupna. Teu matak aneh lamun Marlan boga sawangan yen isuk pageto si Rawin bakal tumuwuh jadi jago anu dibarengan ku kaluhuran budina. Asal ulah salah anu ngaping jeung ngatikna. Ya syukur wae atuh lamun kitu mah. Sabab keur emang mah tacan lugina nya hate jeung moal waleh panasaran lamun teh mah acan bisa malespati balitungan jeung jaduk karaman macan liar. Nyatan si bewok teh kitu Tarawin. Sarua we senajan wingge kitu pisan mah leuwih hade aja ti ayeuna lamun si Rawin teh bisa malespati. Nya atuh kumaha lamun isukan subuh urang nyobaan mian. Neangan laratan ngeunat Mbah Wigena guru Bapa Hideup. Sabab ku cara kitu urang bakal narima langsung pangabisa guru pupuhu mangrupa sumber pancerna ilmu urang. Beureunan bakal leuwih asak ajen pangarti nu kacangking ku urang. Pang-pang nama emang hayang ngajejeuhkeun Hideup Rawin. Rada ngageleter sora Marlan waktu harita sabab kahudang diingetanana kana kajadian anu lumangsung turut tumiba ka eta pilemburan. Si Rawin oge sarua ingeteunana kaduh kahudang deui kana kajadian anu tumiba ka indung jeung bapana. Kang Marlan, iraha turang niang ka Arga Binangun teh mah? Rawin memang geus teu betah ya di lembur teh. Sabab lolobana mah tatangga teh bangun nu ngewa mah. Bener Rawin. Nu matak isuk subuh urang mian ngan kade sing kuat ya lamun kudu leumpang jauh sabab lumaku teh lain lampah sakeudeung-sakeudeung Rawin. Beres lah mang, leuwih suka kene miang bisa nitenan kaayaan di lemur sejen tibatan aya di lemur sorangan bari jeung kaayaan sok aya we papaseaan mah. Peuting harita si Rawin jeung Marlan sare tibra. Kasubuhnakeun duanana harudang sanggeusna ngarasa cukup bekal keur di jalan. Dapugu ini tetangtu lila. Akhirna duanana harita arinit geus nuju ka tempat nu dijunjung. Puguh rumahku teh memang jauh tacan tangtu bisa tepi ka poe sapoe. Tapi Marlan bener-bener muji ka si Rawin anu jelas katingali teh cape sigana teh. Pareng dahar nyimpan ka warung kapeutingan terus sare di jero tajug. Pabeberang harita teh sanggeus dua poe nu mampah. Marlan ngajakan si Rawin leureuh pikeun dahar di salah sahiji warung nu aya di eta lembur. Nu boga warung teh tetela awewe kolot anu someah ngabagiakeun ka Marlan jeung si Rawin. Marangga calik Ujang, bade ngarasakeun naon Ujang teh, rek dahar atawa ngopi ieu Ujang? Dua alas ye mah kabeneran acan kararabana naon ieu teh. Ceuk Marlan minta dahar dua alas. Atuh si mah warung gancang harita mani giat na keranan, mairan kana pamenta Marlan. Nu boga warung teh tetela beuki ngobrol deui. Teu matak aneh lamun sajroning dahar teh bari jeung ngobrol. Katingalina mah ku emak si Ujang siga nu geus lumampah jauhnya. Di mana ari Ujang? Di lembur Jatisari mah. Oh, atuh jauh Ujang. Ari ieu saha budak? Ai maksud anak Ujang. Ceuk si mah warung bari ngareret ka si Rawin. Alo ite mah, ngahaja puguh hayang milu dari budak lalaki mah kudu lamparnya mah. Nya bener gitu Jang, ulah cara anak emak boga anak lalaki teh meniku uleun pisan. Eueuh kahayang sigana teh gawe ngan ukur nangkep harigu, loba ngalamun teu puguh da eta atuh, mikiran beubeureuhna anu dibawa kabur ku rampog. Marlan kerung bari jeung neuteup ka si mah warung, terus harita nyarita deui. Nah dibawa kurampok kumah gitu mah. Maksud emak teh beberapa anak emak ayah nyulik. Nah tulen ditulungan. Rekumahan nulungan anak-anak tuh Ujang. Saha nuwani barina oge kana karaman macan liar nu jadugna si bewok teh ya. Geus jadi korban eta mah moal ayah nuwani nyusul. Cek si emak warung nyaritan narada humandeuar. Marlan bet jadi panasaran ngadenge ngobrol atawa gorombolan macan liar anu disabit-sabit ku si Ma Warung. Nya kitu di Dharma alias si Rawin harita si Rawin milunanya.
Naira, kitu gorombolan macan liar ngarannya kai lemun mah. Cek si Rawing penasaran hatena. Ih, pugus aya saminggu nu kaliwat mah. Ah, koredas beak, harta beak, segala rupa banda emak mah. Untung sawari mah disumputkeun dina jero taneuh deket kandang domba, lamun teu kitu mah beak kabeh lapur. Marlan ungut-ungutan. Tetela gorombolan macan liar teh beki mahabu wae tina kanana. Lembur-lembur meh geus karanjah kabeh sigana teh. Bener-bener geus meh kabeh lembur karanjah sigana mah ku gorombolan macan liar Rawi. Cek Marlan ngareret ka si Rawi. Bener mang. Karunya we ku anak masih mah leungiteun beubeureuna dibawa kabur ku eta gorombolan. Si Mawarung ngarenghap narik napas panjang bari terus nyarita deui. Ngan eta mah manu mata kaget teh. Geus pugu ari harta banda mah, ieu mah awewe nepikeun ka dipaling sagala rupa. Bet kuasa teuing-teuingeun pisan. Mangkaning maksud mah rek buru-buru dikawinkeun ku emak teh. Kedah pungungan hiji-hiji nak mah boga anak anu geus dewasa teh. Malah tatangga masuk nyaritakeun karunya teuing cenah ku nasibna mah keno. Boga anak teh jadi ngahintul unggal poe ngan ulang jentul kalaleban ku kabogohna. Makeno nyaritakeun ngeunaan kaayaan kulawarga anu jadi korban kagagasan gorombolan macan liar. Ari kudu mah dicaritakeun ku Rinjing ieu alo ge sarua di mah mangrupa korban gorombolan macan liar. Anu memang beki dieu teh beki mahabu tindakanana mah satiap pilemburan geus karanjah ku eta karaman. Baru di lembur ujang oge saruanya beambe nyaan lamun kitu mah gagalaksana teh gorombolan teh. Mama mikir teh naha eueuh anu mampu kitu numpes eta gorombolan ujang. Ku ayeuna mah moal aya nu sanggupeun mah. Sabab jelas kakuatan gorombolan macan liar lain lawan-lawanin jalma biasa. Pugu memang arahli dina kaributan. Mamata kitu ujang mah mah sok jadi prihatin kitu kan jadi anak ayeuna teh kitu be siga nu ngajubleg ulang jentul sok sieun terus ngagrebeg we gelo mama. Si keneh mending leungiteun beubeureuh mama. Tak iya alo kuring mah leungiteun indungna diculik sarta bapana nepikeun ka hanteuna jadi korban kagagasan si bewok. Marla nyaritakeun ngeunaan nasib nu karandapan ku indung bapana si Rawin. Bener mah. Nasib anu karandapan kuing leuwih nyeri jeung perih karasana mah. Si Rawing milu mairan ngomong. Makenoh neuteup antep ka si Rawing asa rada kaubaran hatena. Sabab tetela geuningan aya nu leuwih goreng nasibna anu mangrupa korban gorombolan macan liar. Tapi eta si Ujang nya oge budak keneh kitu tabah nya nying hareupan cocoba sarupa kitu. Cacakan emak mah ku anak anu geus gede oge tetep be jadi pikiran jeung eta di mama anu teu kaharti teh kaayaan di ieu lembur ayeuna-ayeuna ujang. Makeno beki lila tebet beki resepeun ngobrol jeung Marlan sigana teh. Nanaon kitu nu teu kaharti teh mah? Nya ti sabang prakajadian ieu lembur diranjang ku gorombolan macan liarna si bewok. Aya nu datang dua lalaki tilu poe ti sanggeusna kajadian ieu lembur dirampok ari ngakukeunana mah jawara ti kulon cenah. Nya maksakeun maneh keukeuh hayang milu bubuara di ieu lembur pikeun ngajaga keamanan cenah ngan ayeuna teh jadi aya aturan anyar. Nah, aya aturan anyar kumaha kitu mah? Nya satiap bulan sakali cenah kudu mere upeti ka eta dua jalma anu ngakukeun jago ti kulon teh. Eukeur nya buruhan eta we meureunan dua jago nu ngajaga keamanan di ieu lembur teh we meureunan. Jadi namahan karudet kana kahirupan. Pupuh lembur teu bisa nanaon sigana teh sieuneun pisan ku eta dua jago teh kitu ta ujang. Marlan jeung si Rawing sini teuteup. Bet panasaran hate Marlannya kitu di si Rawing ku ayeuna eta beja. Atuh Marlan terus saritananya deui. Saha cenah eta dua jago ti kulon teh mah? Bet arane teuing make jeung nangtukeun aturan ku sorangan. Anu saurang deui mah Markup ngaranna teh anu saurang deui mah Kardan. Jeung ka awewena deui. Meni hejo pisan teu kaur ningali anu Luis-Luis ari ngakukeun hayang ngajaga kaamanan tapi dina prakna jadi loba rumah tangga anu teu aman lantaran loba awewe anu diganggu ku manehanna duaan. Si Rawing ngareret ka Marlan terus nyarita. Jelas lamun kitu mah pangaco eta jelema teh mah di mana cicingna eta dua jago teh mah. Si Rawing ayeuna mah anu nanya ka makeno. Nu mata kitu mah oge boga pikiran teh. Ari sugan teh nya berek ngajaga keamanan ieu lembur. Ala-ala eta Gusti nu agung. Dasar. Kalah kana diomongkeun teh. Ala-ala.
atuh gerak. Gusti nu agung ya Allah ya Robi. Kunaon mah? Itu nu diomongkeun datang ka darieu geuleuh hujan. Make nu langsung pias paromanana. Sabab rentang-rentang katingali aya dua lalaki anu geus aya umuran malah leuwih kolot batan Marlan nyamperkeun ka labah warung. Sareretan Marlan jeung Sirawing ningali nu rentang-rentang datang. Pantes lamun ngakukeun jawara teh sabab memang milik dina wanda jeung kayaan make kampret jeung celana pangsi hideung dina cangkeng belah kenca nyolegreng bedog awakna ngarareusi sidahna diiket barang-barang semplak rupa atawa keuritan beungeut oge memang pasamono galak kumisna karandel pantes lamun disebut jago teh. Anu datang teh memang tayalian ti makrup atau Markup jeung Kardan anu keur diarobrolkeun. Sanggeus tepi ka warung Markup katingali suku katuhuna nincak kana bangku panjang hareupeun warung nu didiukeun ku Marlan jeung Sirawing. Teuteupna antep ka makenoh bari teulila terus nyarita. Cik beda dahar ngeunah mah, balas weh lah. Bari sadiakeun keur dahar saminggueun tatatahna tah. Wah. Eta sadiakeun nyatu anu saminggueun atahna weh. Nah, eueuh beasna duitna. Bari sakalian we bungkuskeun dahar keur limaaneun. Itung-itung upeti bari dipentayeun aya. Sok lain kalah ka melong, bisa dikate ku aing geus goblok. Cek Markup harita. Ngajago pisan sigana teh abong ka wewe anu geus kolot. Aik Kardan harita ngadeukeutan ka labah Marlan, leungeun katuhu nepak kana tak-tak Marlan bari nyarita. Kenaon yeuh kisana? Dahar mun disebut kitu. Lain urang ieu nya. Marlan ngareret ka Kardan. Dua tetepan harita bantrok sedengkeun Sirawi ngawaskeun bari hate geus teu kuat ku piambekeun. Kalawan sikap anu tenang Marlan terus nembalan. Emang. Kuring malain urang dieu. Datang ka dieu ngahajang ngadon leureuh hayang dahar. Tapi mayar daharna oge. Sabab era ari kudu teu mayar mah. Cek Marlan sikapna jelas teu sopan. Da puguh teu pamikirna eueuh hartina sopan ka jalma saperti kitu mah. Ai Markup jeung Kardan silih teuteup kawilang wanian caritaan Marlan teh sabab sacara teu langsung geus nyindiran kamaranehanna duaan. Markup jol nyawe amek nurunkeun suku katuhuna anu nincak bangku nyamperkeun ka gigireun Marlan bari nyarita. Si lain wanian make jeung nyacape kitu sagala rupa goblok. Nyindiran ka dewek si lain gajeng. Acanya ho dewek jago di ieu tempat, di lembur. Ngajaga keamanan goblok. Lamun nya oge anu ngajaga keamanan, ulah ngaruksa keamanan kahirupan batur atuh. Ari barang penta ngarugikeun mah jelas ngaganggu kana keamanan. Cek Marlan teh sieuneun ku polototna panon Markup. Atuh puguh we Markup jeung Kardan jadi panasaran sabab aya jalma anyar pinangi anu wani ngalawan caritanana. Maneh sigana mah geus bosen hirup meureunna nya, wani nyarita kitu ka dewe, sasilengan. Kuring Marlan ek naon kitu? Parlan! Parlan mah ngampar di jalan, goblok! Is, Marlan. Si Rawin kawilang budak anwanian tur gampang kahudang napsuna. Harita terus milu nyarita. Jelma-jelma kudu diwana, mantu, man. Uing oke wani gelut jeung jago butut kia malah. Nah, ngakukeun jago tapi na jago kana hakaneun, goblok teh. Si Rawin teuleum-euleum. Atuh puguh Markup jeung si Kardan teu nepikeun ka buncelik panonna puguh teu nyangka si Rawin budak satepak wani nyarita kitu. Eleuh, waktosna geuning seep. Urang cekapkeun dugi ka dewe latunya. Acara dongeng kiwari kapihatur ku kepoh kiwari neraskeun carios si Rawin kiwari.